Aduh, aduh ini asa cara rapesan ya. Kunaon tuh? Pas nyabaan urang geus ulin. Heeh. Pas ulin teh babaturan ngelikan hayam adu. Heeh. Enak Om pindah kana hayam? Nah, lah karesep atuh. Karena hayam gitu. Heeh. Kan sok aya nu anehna teh hayam teh apa jalu jeung jagona gitu nya aya anakna keneh mah urang teh. Heeh. Gitu. Can apal ciri-cirina gitu. Tempo ngompolna eta teh lamun bikang mah nagog. Oh. Biasa mun ieu mah jalu mah nangtung eta teh hayam teh. Dina ngompol teh. Heeh. Gitu. Heeh, tah tuluy urang teh aya nu aneh deui dina hayam teh. Heeh, sebutna hayam tapi sukuna teh bararesih. Diepel meureun. Mah ngepel suku hayam model. Berarti hayamna remen abdas eta mah Om. Lain meureun jigana teh hayam teh bogeun sendal eta mah jigana mah meureun matak barasih sukuna gitu. Heeh. Jadi aya sena suku sendal hayam. Hayam meureun. Heeh. Mah ayam meureun batur mah ngan di urang unggul can nempo mah meureun. Heeh. Sendal pergi hayam, ai batur geus tihareula nyarieun.